Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dengan di sarang pidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng deui. Urang neraskeun hanca dongeng anu katunah kalayan ngabantu nyejar carios si rakean kalang Sundanya. I dongeng teh dicari tandak tina carios pantun. Malah mandar tiasa ngahibur baraya di mana wae ayana. Atuh mugia sadade aya dina kasehatan lahir sinaran batinnya dilancarkeun sagala rupina. Supados teu nyangkolong ting kana waktos mitra mangga urang sami-sami dangukeun kumaha terasna ieu carita si rakean kalang Sunda. Wilujeng ngadangukeun prung Segala ganti bongana pahiri pare bari nananggep tuur teh pikiran ama kumalayang kaitu ka dieu. Jeung deui mikiran nyieun akal supaya musuh teh ulah dek hayang nyusul-nyusul deui. Atuh si rakean teh mani uleng pisan mikir. Ngan bae pikiran teh pabaliut kaditu ka dieu teu bisa panjeg. Nah cenah bet mikiran Nyi Putri Purnama Sari sagala rupa. Henteu eungeuh di belah wetan teh langit hear-hear nuju ka beurang. Atuh inyana anu ukur nyaho kana si pikiran jeung hatena. Moal eudek ditemongkeun isi hatena teh. Sokomo malah mah ngalampahkeunan. Ari kitu nama sabab dina jero hate si rakean. Aya rasa hate kadua leutik ka Nyi Mas Purnama Sari ting kunaon memang. Bet ujuk-ujuk ojol-ojol weh. Ting bedah babarengan. Malahan mah ngagandong Nyi Putri sagala rupa. Tapi si rakean teh ngecap pedal sumpah. Ngarah menta disaksian ku bulangit jeung bumi. Ku bentang anu gede. Bentang siang anu ngagencerang unggah di belah wetan. Kasakabe gunung-gunung anu ngaliung. Malahan mah anu manjang ka kidul sumpah cenah. Lamun inyana hante bisa nahan kahayangna. Nahan hawa nafsuna supaya inyana teh jadi lutung bae. Rai beurang Nyi Putri hudangna teh kaberangan. Dapugu aya rasana mah asa peuting keneh bae. Karasa awakna leuleus jeung lalieur teu ngeunah awak. Asal ngese teh puguh-puguh. Pon kitu deui ge sarua Den Bagus ge kakara hudang. Kadenge Den Bagus teh cacarita. Poe ieu mah ulah laju Nyai. Tapi urang pindah tuh ka ditu tuh. Kamu munjul anu itu jika nama lamun di ditu mah lebih genah jeung warana. Jeung di urang teh bakal gampang dina neuleuh musuh. Oge leuwih buni. Mangga Kang, saya namanya urang ngalih ka palih ditu. Mitra kaum dangu atuh saung teh dirak-rak. Geus kitu mah diparindahkeun ka mumunjul anu luhur. Ngan batu gede anu demprak eta mah henteu dibawa pindah da berat cenah. Kocapkeun Nyi Putri teh sabaraha pindah awakna masih keneh teu ngareunah. Malahan mah nepikeun ka 2 poe oge. Masih keneh we can cager bae. Atuh Den Bagus teh hariwangeun ku kayaan nu jadi garwana. Samalah geus ditarekahan itu jeung ieu tapi teu ngabuahkeun hasil. Nah kunaon atuh Nyai teh? Enya gering naon ieu teh? Teu cager-cager Nyai. Enya Kang duka naon atuh ieu awak teh meuni asa leuleus teh ngalungse. Nya naon ubaharna atuh Kang? Jeung deui rarasaan teh bet aneh. Aneh teh aneh kumaha Nyai? Sok samar ka hayang Kang. Sok bejakeun ayeuna hayang naon? Ku akang bakal dicumbonan. Ampi ayeuna teh hayang bubur iwung Kang. Geun ulah salempang. Akang rek nitah si rakean pikeun neangan iwung. Cek Den Bagus bade terus ngoloyong ngadeuketan ka si rakean anu keur nangkep tuur. Puguh we atuh meuni rawasin ningali Den Bagus teh da pugukur anteng ngalamun si rakean teh. Teu ngalamunan naon tah mitra. Geus tapi ka hareupeun si rakean poka dengin Den Bagus teh cacarita. Rakean Nyi Putri teh hayang bubur iwung. Wayahna maneh jika ini pangalakeun eta iwung. Aduh, Den Bagus geuning. Jantan Den Putri teh hayang bubur iwung. Mangga kan ku uing bakal diteangan.
Cek si rakehan nyanggupan manehna bakal neangan iwung nyibikeun nyiar iwung rek dibubuikeun we cenah jang bubur. Kentuna si rakean anu keur nyiar iwung. Ayeuna mah urang caturkeun deui si Jayaan teh. Anggeus di pasir panenjoan anu kiwari reungiteun diuber-uberna. Inyana teh laju ngidul. Sejana teh rek cara aja keur moro teh megatan jalan mangsa lebahan keluar teh jero alur. Inyana teh lempang maninga gedik. Ngadik-dik bae sorangan. Kakidulkeun. Inyana ngaliwatan panyumputan Nyi Putri. Tapi kulantaran henteu nyangka inyana teh jocong bae kakidulkeun. Kira-kira geus aya setengah poe ti panyumputan Nyi Putri harita teh. Anggeus peuting kadeulek inyana teh ti kajauhan jiga aya pirunan seuneu. Aya seuneu turung, buah-buah keur nyeun turukan. Saha teh bari tuh? Cek si Jayaan teh laju we diteang disampeurkeun. Jol bae ka saung leutik anu eusina teh aya genep urang keur ngadarapang bari ngajepluk. Barang anu genepan teh disidik-sidik. Teh lah geuning anu genepan teh prajuritna nu kadenge sora guplak-geplak hareupeun saung pisan. Malahan mah kadenge cek nu saurang teh bari ngorejat sabari ngadangokeun padudanana. Alah, aya dunungan. Ieu dewek teh jan teh datang sia. Sugan teh saha ngajadog di dieu saung teh euy. Bari nyieun durukan teh. Tetelas sila laing deuleu. Anu di wala-wala ku dawek Manyimas Putri Purnamasari. Tapi geningan sia. Alah, sumohon juragan aya Aden. Anu sejena maneh curingak barang disebutkeun juragan Antea. Latu puguh maneh haliwuh. Pating ngorejat reuas jasa. Pes bae atuh delepak pareum bahe kasepak. Rareuwaseun ka bina-bina sababaraha teh asa keur karemit ti lawang gintung. Keur dek malolor ka pergok ku juragan Cutak. Ngambebau madat. Jayaan teh mun teh jadi amakna lajeuna teh ngaluarkeun padudana teh jero kimpul. Bari pok kadenge cacarita. Teh lah sia teh keur desa madat geuning euy. Cikan-cikan. Dewek ge hayang sia. Ngan bae lah. Poho deui aya ngajeplukeunana euy. Mana tah minyak anu tah euy? Anu sia. Song atuh eta nu gedepan teh ngasongkeun madat pagede-gede. Kitu teh amah. Eta be. Nya kitu teh laju ku hayang-hayang ting mere loba supaya dudungan teh geunaheun hatena ulah nepikeun ka amek. Da puguh ngaranna ge balad amun hanteu bisa meuri-meuri hate luluguna. Atuh moal eudek kanjang-kanjang naek pangkat meureun cenah. Atuh moal eudek bisa sakalayaban di jero dinas. Atuh moal dek bisa narima gaji bari teu gawe. Kitu kaitu nama miterannya. Eta para jurit teh di ditu nama cari muka muncek ayeuna mah jeung nyomo dudunganna ngarah teu jadi amek lantaran manehna ge ngarasa salah puguh geus ninggalkeun terus jadi dunungan. Enggak, juragan Aden beri Aden nyesep aja. Alah, ieu nu abi ge ageng. Iya lah. Ieu ge gede ya. Adegeun kabeh. Kabehana bakal diseudeungeut ku dewek euy. Cek Jayaan teh bari nampanan eta madat. Anu genep teh cenah rek disakalikeun we. Sedot cepluk. Jayaan teh laju teurab ngadehem bari ngagoler. Alah, genah euy nikmat. Nyimas Putri. Iya Kang yo. Alah, diudag-udag teh teu beunang-beunang. Alah, daguan Akang. Sagedeung deui bakal timu. Ieu euy. Langsung eta dipake euy madat teh kabeh. Alah nepikeun ka ngalengak kitu eta juragan Antea. Yakeun bae lah. Da anu penting mah juragan Antea teh amekeun ka urang. Saur urang teh geus tinggalkeun Den. Hanya lah untung urang teh boga madat resepna puguh ge. Jadi henteu jadi amek. Alah tingali. Kawas anu ingeteun wae ka Nyimas Putri Purnamasari. Alah. Naonan teh? Kalah kana nangkep tihang sagala rupa. Tungganeng siap si kadengieun. Dar ke amek ka urang. Urang disiksa.
Moal kadengeun keur renengkeun. Tinggal itu keur kabung bulengan keur mabang bumbulangan ku Wikang. Tambah jenyedot madat teh. Halah. Ting litul. Eta tihang ngakuat ka terus digalentoran kitu euy. Alah. Ada dewek mah euy igis we dudungan urang teh jadi gelo euy. Nyakeun bae gelo malah. Da pugu ge teh tadina ge geus gelo deui lah. Nya gelo ku awewe teh si kurang ajar teh. Nah dewek teh jadi ngamusuhan ka Jayaan teh ai teh. Alah. Raneh teuing. Nya maneh ge lieur beureun euy lieur ah. Dasar anu keur laleneng keur lalieur. Ketemu oge Jayaan teh ate beuki lila beuki parah harita teh. Atuh sakapeung prajurit teh seserian we yang sian Jayaan teh adununganana. Dikarasa pating golehe pating goledag. Malahan mah harita teh lilir-lilir teh anggeus mata poe dongdak ka kulon. Anggeus udang atuh hari Jayaan teh teh. Pok kadenge carita ka prajuritna. Alah. Hei. Nah maneh ningali anu ngaliwat euy. Anu ngalangkung Gusti. Nah saha kitu? Nya saha deui atuh? Nya eta Nyi Mas Putri Purnamasari euy. Bisi-bisi aya ngaliwat kelawah dieu. Teu aya Gusti. Ari sanes eta we nu ngaliwat teh. Muhun aya Bagong Bikang. Aya Bagong Bikang mah ngalangkung kitu tah. Oh. Bagong Bikang mah yang sia we sia. Ceuk si Jayaan teh bari mencet tumila anu nyocok. Begituna euy. Lamun eueuh ngaliwat mah urang teh angan deui. Urang sak-serak saban rungkun. Piraku deangan 2 urang teu kapanggih euy. Urang maju kawetan. Tamane nu tiluan jeung aing euy. Nu saureng di kudu cicing di dieu. Amun aya nu ngaliwat. Gancang tewak. Gancang talian. Mohon Gusti. Keke anu di talian teh saha? Si Bagus Setra talian. Tah lamun Nyi Putri nama tewak cangkalak ku sia deuleu. Mangga Gusti mangga. Punten Gusti. Ari eta Raden Bagus Setra jarang Nyi Mas Purnamasari teh. Istri pamegat. Semuhonan jalu sareng Bikang deh teh. Nah, ari sia bet tanya kitu jahoy sia. Nyi Mas Putri teh awewe. Eta si Bagus teh lalaki. Buah-buah sia macan cager leuh masih keneh lieur ah. Alah. Mohon Gusti eta si eta mah can cager-cager. Sia. Buah-buah maneh terus gelo euy. Nya jiga mun terus gelo. Dewek mah cager sia. Tanyakeun sote. Bisi we. Eta Nyi Mas Purnamasari jeung Raden Bagus Setra teh euy. Nya lamun Bikang, lamun jaluk kitu tah. Kapan dianti eta? Anu kudu tewak teh kumaha yeuh? Jadi lamun aya nu jalu aya nu Bikang. Lain aya nu jalu aya nu Bikang sia kurang ajar. Lamun aya Nyi Mas Dewi Purnamasari jeung Bagus Setra. Adalah. Keur dewek mah bingung iteh. Jadi dedengan dewek mah lamun aya nu jalu ngaliwat. Lamun aya nu Bikang ngaliwat geura tewak. Talian eta nu jaluna. Anu Bikangna cangkalak lain kitu lin. Sia Raden Bagus jeung Nyi Mas Putri sia teh. Kumaha lamun aya Bagong euy? Ya Bagong Bikang jeung Bagong jalu. Alah, ampun ieu Gusti jelema teh lieur yeuh. Sia teh lain jalu Bikang Bagong deuleu tapi Nyi Mas Putri jeung si Den Bagus sia teh heuh. Ngarti sia teh? Kumaha Gusti? Pami aya Bagong Bikang ngalangkung da dikumahakeun. Sia teh. Lamun aya Bagong Bikang mah deuleu. Kari cangkal aku sia. Pek kira opi deuleu. Montong ni kadawekeun sia teh harayang teuing. Dewek mah hayang teh Nyi Mas Putri Purnamasari teh hayang kana Bagong Bikang mah deuleu. Nah, asa ku kabina-bina teuing ari juragan. Antea tempo ari Nyi Mas Putri hoyong. Alah, tapi ari Bagong mah alim. Padahal mah keneh Bagong. Moal aya pamenta, moal aya tungtutan Gusti. Alah, si kurang ajar teh edan. Alah, loba teuing beuting teh meureun euy lah.
cilaka kayak kieu. Leuwih hade urang ku surukeun kana rungkun euy. Oh ya, gitu mah kudu surukan. Sia teh. Udah dibanjir ku aing sia. Cager. Kitu mitra kayaan si Jayaan teh atuh ayeuna mah urang caturikeun deui si rakean anu keur nyiar iwung. Rada jauh kadeuleuna teh ta si rakean lumampah niar iwungna teh tekung sila kadeuleu aya leuweung anu loba ku dapuran awi. Ari awina teh awi bitung wungkul. Laju atuh si rakean teh nangan iwung, tapi henteu manggih. Inyana nyiar we terus tapi dapuran awi teh kerep jasa. Di tengah-tengah dapuran awi anu kerep aya iwungan sahiji-hijina. Barang si rakean ngungut-ngungut iwung kadenge hawar-hawar ti mumunjul sora anu keur kararut mani rusuh jasa. Terus si rakean teh mani kaget pacampur jeung reuwas. Nah saha cenah anu keur ribut teh. Iwungna dituna laju inyana teh lumpat ka memunjul. Barang tepi ka memunjul kasambak Raden Bagus teh keur haliwu dihurup ku opatan ku Jayaan teh jeung baladna anu tilu. Barang Den Bagus keur kawalahan nakisan gobang anu tilu. Jayaan teh eudeuh ngarawu Nyai Putri anu katingali kapan keur gering. Tapi si rakean ge leuwih kesit. Jayaan teh ditajong lebah bujurna mani ngacolopong huluna ngagodagor tunggul. Eueuh. Si kurang ajar, si wolek geningan. Rasakeun sia. Cik si rakean cebrot atuh eta bujurna teh ditajong sakalikeun. Sabatai atuh si Jayaan teh meh-mehan nyuk sruk. Ari kitu nama keur ngadapong rek njangkalak Nyai Putri ti tukang bujurna aya nu najong. Hanas eta si Jayaan teh keur anteng we konsentrasi meureun mitra. Malahan mapanona teh kawas kucing neuleuh paisan ningali eta Nyimas Putri teh keur mococok ka awewe. Ditukangeun aya nu najong. Puguh we atuh memehan cilaka. Man untung bae teh ngagabruk ka Nyai Putri nolonjongna teh rada kagigir. Runtul ceprot. Sirah Jayaan teh keuna pisan kana tunggul. Puguh we atuh kangaranan ti berdug sirah kana tunggul. Pericing nu najong teh atuh si rakean anu boga kakuatan anu poara. Si Jayaan teh nebikeun kalas teh inget bae di bumi alam. Bakating ku teh kuat ngandandangan ka nyeri. Jayaan teh ngulapes. Nyi Putri laju dipangku dibawa lumpat ku si rakean. Sabab kudu gancang cenah dijauhkeun jeung kudu gancang ditulungan. Laju atuh dibawa ka hiji gunung rada anggang. Diteuneun dihandapeun kiara anu papak. Wayahna Nyai antosan lah di dieu. Uing bakal nitih ka itu pikeun nulungan Den Bagus anu keur dihurup. Anya rakean. Tulungan Kang Bagus bisi kumaha onam, tapi kula ge sieun rakean. Kumaha lamun aya prajurit si Jayaan teh anu ka dieu. Meureun kaula teh teu bisa lumpat. Kangaranna dina kaayaan kieu. Nya bener oge nya, tapi keun ulah salempang. Aya nu ngajaga. Ari anu ngajagana teh lain karuhun lain maung. Tapi keun ku uing bakal marentahkeun sireum pikeun ngajaga Nyai Putri. Kitu cenah mitra cek si rakean rek ngagunakeun kasaktena bikeun marentahkeun sireum. Sina ngagurumut we di eta gunung teh. Atuh sakabeh sireum kaya-kaya ning kararangge sireum tataman. Sireum anu sejena. Sina nungguan Nyai Putri we nang tayungan Nyai Putri. Lamun aya musuh anu kahilbah dinya. Malahan mah lian ti sireum. Si rakean oge marentahkeun sigung. Eta sigung teh sina ngajagaan Nyai Putri we manggara Nyai Putri. Rakean hamoana naon kitu. Itu sireum mani ngaleut ka dieu. Jeung deui eta teh sigung mani nyaleuk kadeukeutan ka kaula. Keun da moana naon? Sabab eta Simngeut jeung sigung teh diparentahkeun ku uing sidang ngajaga Nyai Putri. Kukituna Nyai Putri mah cicing bae ulah ka mana-mana. Nya moal atuh da moal bisa ka mana-mana. Kaayaan awak keur ka kieu mah. Nya keun ulah salempang. Da ayeuna mah aya nu ngajagaan. Tu sabada Nyai Putri teh dijaragaan ku sireum aya kana cutana. Malahan mah sigung aya kana ratusna. Si rakean teh reugdeug atuh laju we bener teh indit mantuan anu dihurup.
basa tepi ke tempat Raden Bagus keur dihurup ka sambak. Balada si Ante anu tilu teh geus ngajohjor, barahan mah keur ngahaju laju rek keur sakarat. Ari Den Bagus harita teh keur nyanghareupan si Ante. Eta si Ante teh geus dilir tina kapiuhanana, langsung nyebrutna rajang ka Den Bagus. Kangaranan tingkat pengawisana Den Bagus setra teh aya disanapeun si Jayan teh. Puguhe atuh eta Den Bagus teh kawalahan. Manehna teh kadese nepi ka manehna teh lumpat we diudag-udag ku si Jayaan teh. Dirakean dilebak merhatikeun we kana lalumpatan ting kurubut kana rungkun. Puguhe atuh sirakean dileungiteun udaganana. Ah, cilaka. Den Bagus keur tarung jeung si Ante. Pasti Den Bagus teh moal mampu nyanghareupan si Ante. Enya, teu nepikeun ka diudag-udag. Alah ku aing kudu ditulungan yeuh. Dik sirakean laju manehna ngacorelat rek nyusul-nyusul anu keur lalumpatan. Kasunatan dampur Mitra kaum dangukeun tuna anu keur ngudag oge anu keur diudag-udagna. Cenah mitra kaum dang urang caritakeun heula ieu mah yeuh. Cenah maleuweung bitung anu dirangkaskeun ku sirakean di kiwarihan teu keneh jadi leuweung. Lebah dinya engkena teh jadi kontrak anu disarebutna teh Cirangkas Bitung. Ari iwungna ceuk nu nyarahoma eta iwung teh memang aya. Tapi nepi ka kiwarihan teu ngagedean hanteu ngajangkungan. Ceuk nu nyarahoma dina carita engke mun eta iwung geus kakalang tangan ku Nyi Putri Mayang Cinde anu baris datang dina zaman anu paneuri. Eta iwung teh baris ngagedean. Jadi bitung anu jangkung panjang leunjeur lanjang ruas. Jeung pucukna anu luhur moal eureun-eureun gugupaina. Ngagasik nu keur nyiar haneuleum anu sieum paku jajar papageran warisanana di karuhun. Mun anu nyiar anggeus parek bitung teh bakal harewos dina hiliwirna leutik angin anu nebak. Yen langit teh eueuh sisina, jagat mah eueuh tengahna. Jeung harewos yen nu paeh teh lain ku wayah, nu hirup lain ku umur, tapi ku sabab dilampaheun sewang-sewangna anu digariskeun ku nu nyieun lalakon. Mun guratna gurat pondok tandana ka pondok umur. Lamun guratna atuh kandel tandana hirupna jembar. Mun guratna atuh ipis tandana setelah hirup teh najan leungeun rubak. Tanpa eusina mah tetep we saeutik. Pon kitu deui lamun guratna teh rungkal-ringkel tandana teh hirup loba doroja. Kitu cenah mitra cek dongengna teh cek beja. Atuh mitra kaum dangu cek beja anu nyarita. Mun posna keur haleungheum tapi hawana matak hareudang, dipandoi ku angin laut pucuk bitung teh bakal tutunyuk tuh itu cenah tuh urang lembur keur sarusah. Ngaharep-hep ngarep-ngarep Ratu Adil menta-menta kasang hiang singgara datang wayah babales nu ngahukum Raja Panyalang anu adigung-adiguna. Gunung anu digerumut sireum kiwari ge malah cenah aya keneh ngan sireum nama kari saeutik. Tapi ngaran gunung nama nepi ka kiwari ge tetep disebut Gunung Sireum, panyumputan Nyi Putri Purnamasari. Nu papak nama kari nu luhur gunung bae, kiara nama anggeus eueuh, sikungna kari saeutik. Itu cenah mitra. Atuh ayeuna mah lalakon teh urang teraskeun bae nya. Den Bagus setra anu diudag-udag ku si Jayaan teh geus sababaraha kali nyabrang ngaliwatan walungan, anggeus sababaraha kali turun ngaliwatan gunung, unggah ka pasir. Teteh lah Jayaan teh anggeus burayut nyalumpatna hante gancang deui cara baheula. Teuing kunaon eta Jayaan teh da baheula mah keur di pajajaran meni sakitu gesitna. Atuh harita teh Den Bagusnya rada regreg ningali kitu mah sabab inyana teh henteu kasusul teh kaudag ku Jayaan teh.
Tetelas sejayaan teh kawas cara baheula. Ting kunaon? Mun cara baheula mah aing teh pasti bakal kaudag. Tapi ketempo ayeuna mah ngageka gitu. Hahaha. Aing kudu kancang nyumput. Ya. Ulah nawikeun ka beunang ku si jayaan teh. Aturen bagus teh manehna teh langsung nguliwet. Terus ngidul rada ngetan. Anjo ka hiji lebah. Anu taneuhna teh loba beulahna. Geus kitu mah manehna teh nyumput di sela-sela eta taneuh. Kabeneran cenah aya sela taneuh anu merenah pikeun nyumputkeun dirina. Si jayaan teh jadi leungiteun udagan. Manehna teh jadi ambek ka pegung. Alah, ka mana teh si kurang ajar teh? Si bagus eta teh. Alah nah aing lumba teh bet kejadi kieu. Alah. Teu peunang si kurang ajar teh. Nyumput gitu. Tapi keun sia di teangan. Najan nyumput nabikeun kaliang cocopet. Aing pasti bakal kapanggih. Alah, tapi teteh si geuning. Alah, ka mana nya? Cik Jayaan teh mari teteh jerag. Geus kitu manehna teh laju ngetan ngidul. Nya anjo ka suku gunung anu lebakna teh kiara apa-apa. Di eta patempatan teh kaparengkeun di we. Aya hiji ipri atawa jin ipri anu kacida geulisna katempo keur nyeuseuh we sambari mandi. Puguh we atuh eta si Jayaan teh ade teh kaop ngalibi Kang Mitra. Panonna teh mani molotot. Ketingali gonok lakina teh elok-elokan. Alah, Nyimas Putri gitu teh. Alah, tapi piraku Nyimas Putri. Alah, aja mani gelis gitu. Hanya orang degetan. Eueuh Nyimas Putri Puramasari, aya eta awewe. Hahaha. Cik eta si Jayaan teh amanna teh ngadeukeutan we ka eta si awewe anu keur jongjon mandi. Eta awewe anu saenyana mah kapan eta teh jin ipri. Malahan mah ngaranna ge alus mitra eta jin ipri teh. Eta Nyimas Simbar Arum. Atuh eta ipri nu nalahna Simbar Arum teh teu antapar dilaju we dirontok ku si Jayaan teh. Halah eta si Jayaan teh nya teu kaop ningali bikang ipri oge dirontok mitra. Basanya ho rek aya nu ngarontok. Eta ipri teh laju ngejat lumpat. Puguh we atuh si Andea teh manehna hanjal langsung udag-udag. Ai gelis, rek ka mana ye? Ulah lumpat. Iya Kang Jayaan teh. Bakal disugumakeun bakal disenangkeun. Dagoan sia, ulah lumpat. Ajar aya nu ngudag ka aing. Rasakeun sia. Cik eta ipri laju we les ngiles duka teuing ka mana. Ari Jayaan teh mah tetempoan teh masih nempo we awe geulis anu keur lumbatan bari sapulikir. Malahan mah katingali bujurna teh meni eplok channel puguh we atuh pikeun si Jayaan teh mani. Buri albun celik mitra. Terus ngudag we panonna teh kawas Bagong rek nyuruduk euleuh mitra waktosna geuning parantos nyekapannya. Sageula urang tuna jajar carita si rakean kalang Sunda deui kadi urang teraskeun dina seri anu salajeng atuh nganuhunkeun dina sadaya perhatosanana nya. Hapuntenna tina sagala kakiran emang saheulanan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jak.